Ngarawat. Oh, neuneunan parabot. Su ngadang naon, Su? Hayang euy. Hayang aduh teh asaan koret-koret teuing. Lah, atuh nyai teh celi-celi teuing teh teureun budak teh geura. Ieu kudu adi jajanan, adi teh kakendel Kumaha aya teh kunaon direbutkeun. koret-koret teuing. Hayang asaan saeutik. Ih, ada si Usu nih koret. Mak tuh si Usu mah koret. Nah, sababarawakan ka aing ah. Eta teh si Usu ngadang naon? Euy, Naon mie ayamnya? Oh, mie ayam meureunnan. Nah nganyuk kata nyai biasa di eta saha di ba ieu. Tini nya. Oh, hayang tuh Nah, asaan. beang teh di Kayak aing meuli dibere. sawadah dibagi-bagi atuh geura jadi sabaraha alaseun tadi teh meuli teh 10 ribuan teh sabaraha si jenong. Eh tadi sanguan nih kan si ayeuna mie ayamna. Apaan tadi beberewekan di ditu kadenge, beun kadenge maneh meuli atuh geur ka salaki menta. Eta boga duitna da. Atuh tong loba kahayang aing teh boga duit mah teh boga era ku pejuh aing. Bisa buru sok ngasaan. Nu budak aya didong dolekan Saeutik, ieu saeutik. kedua. Di jajanan budak. Pan eta mah beda mie ayam lagi make sangu. Aing mah eta ge barang anyuk ngahutang dulur pangleutikna heg pangmeulikeun ieu mah eta nanganyukeun ku indung ge hayoh. Aduh, susah saeutik kan ngasaan. Elegan. Ini hayang eta eta. Bere atuh Usu. Ma tuh mabuk. Mata set. Oh, lok sakunaon ha ieu kudu dibere. Ada Budak koret. di rebutnya lah Usu kudu aing genang.